أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Barang aing ngaji makan ngeunaheun ngadengekeun. Barang datang ka ieu mah coba aing ngadoa. Gusti abdi geus ngadengekeun penjelasan Al-Qur'an ku jelas, ku nyata sebagai petunjuk. Abdi tiba heula di modalan ku kolot ge sabaraha puluh juta meur ambruk bae Gusti. Aju abdi kuli duit teu nyangsang bae. Datang ka kuari can boga imah Gusti. Coba atuh ya abdi tuduhkeun ja Al-Qur'an teh hudan jeung rahmatan liqaumi yu'minun. Abdi deudeuhkeun ku Gusti. Coba abdi bere petunjuk. Kuari urang mulai mun urang dagang coba introspeksi ya dagang urang bener apa henteu ja aya dina Al-Qur'an aturan-aturanna. Mun urang dagang kumaha syaratna, coba mun urang gade menggade kumaha ja aya cara-carana hudan ieu teh Al-Qur'an teh sebagai petunjuk. Coba mun tani nu bener tanina ja aya dina aturan Al-Qur'an, cara ngabibitanana, cara kitu naon nyayanana dan lain sebagainya engke ngazakatna kitu keneh, lamun urang ngawarung kitu keneh, mun urang bisnis kitu keneh dan lain sebagainya ja aya horeng aturanna. Sebab Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Ya Allah, cek Allah Quran baca minta petuduh. Ya Allah ya Rabbi ieu mah hayang sugih ka Gunung Kawi. Nah sia awas ya kunaon hayang ka awewe ka dukun baca Al-Qur'an hayang naon sebagai hayang gagah jago. Tidak Al-Qur'an ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya. Hayang naon deui? Hayang ulah kadeuleu ku jelema. Yeah. Pokona mah diwirid ku urang halimunan. Babari diwirid 7 peuting beres diwirid ku urang langsung tek tengah. Wa kaifa tunkiru ba'da ma syahidat bihi 'alaika 'udul dam'i wa saqami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Allahu alam bibaradi walaqad miyaki teman-teman nekani sunagum huming ahli Mekah ahli Mekah tak tegese ahli Mekah bi kitabin kalawan kitab Qur'anin tegese Quran fassalna kan merinci sunagung ing kitab bayana tegese mertalakeun sunagung ing kitab bil ikhbari kalawan nyaritakeun wal wa'di lan janji wal wa'id lan ancaman aidi bil akhbari kalan pirang-pirang caritaan wal wa'di wal wa'id ala ilmin la tetap ingat azwaru halin tegese iku dadi hal
ay alimin bima fusila fi tegese kang waru kabeh kalawan barang kang den perinci maping dalam kitab hudan hale kang nuduhkeun halun minal hae kuda di hal saking warahmatan lan walasasi liqaumi yu'minuna kadue kaum kang imankeun ya kaum kabeh bi kalawan kitab hal yanzuruna illa ta'wilah yauma ya'ti ta'wilu yaqulul ladzina nasu min qabl qad ja'at rusul rabbina bil haqq fahal lana min syufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah alam bimoradi hal yanzuruna orana nangenteni aya mayan taziruna tegese orana nangenteni ya kufar Mekah ila tawila wanging tawilana ne kitab akibat mafi tegese akibat barang kang tetap ing dalam kitab yauma yating dalam dina teka tawiluhu tawilan kitab wa yaumul kiamati utawi yaumiku dina kiamah yaqulul ladzina nasu marucap sapawong akeh kang pada lali atawa ninggalkeun ya ladzina kabeh ing yaumin goblu saking sadurunge taraku min qablu saking sadurunge yati ta'wilu taraku tegese ninggal ya alladzina al-iman bihi imankeun bi kalawan kitab qad ja'at rusul rabbina ngucap-ngucap ilapan qad ja'at rusul rabbina teman-teman teka apa pirang-pirang utusan pangeran ingsun sadaya bil haqqi kalawan haqq kalawan benar fahal lana min syufa'a maka nataiku tetap kada ingsun sadaya apa pirang-pirang kang nyafaatan fayashfa'u lana maka enta nyafaatan ya syufa'a lana kada ingsun sadaya awhal nuradu anata tawanata dan balikan ingsun sadaya ila dunia maring dunia fanamala maka enta ngamal kan ingsun sadaya goyrol ladzi kunna na'malu ing liyane kang ana ingsun sadaya iku migawa ingsun sadaya nuwahidullah tegese nauhidkeun ingsun sadaya ing Allah wa natuku syirka lan ninggal ingsun sadaya ing syirik yuqalu lahum maka den ucapakeun lahum kadu alladzina opalla ora qala ta'ala nadaw Allah ta'ala qad khasiru teman-teman tunai alladzina anfusahum ingawaka alladzina asaru ila lilak tegese dadi alladzina maring iku maring rusak wa dhalla lan ilang dhahaba tegese ilang anhum saking alladzina maka nu yaftarun apa barang kang ana ya alladzina kabeh iku gawe-gawe alladzina kabeh min da'wa syirik saking ngaku ing syirik sabada Allah ngajelaskeun tentang ashabul jannah ashabun nar nomor katilu ashabul a'raf lamun jelema amalna lobaan kabagus borok loba sanajan sakade syiir ashabul jannah lamun jelema amalna begitu diproses ditimbang ternyata lobaan kana goreng sanajan lobana henteu terlalu loba sagede sireum ateul doang tetep neraka
lamun ditimbangna ratanya na teu berat ka bagus teu berat ka goreng ditenden heula ku Allah diamankeun di a'raf nu bisa neuleuh ka sorga bisa neuleuh ka neraka mun neuleuh ka sorga nyana ketap-ketapan heroi hayang geura ngagajleng bae ka sorga mun neuleuh neraka mengkerut bangun ijib luar biasa bahkan dirobah ku Allah beungeut nage mun neuleuh ka sorga beungeutna caang heran mun neuleuh ka neraka beungeutna hidung luar biasa mantak kuari geus dihidungan ti heula ku Allah nu hideung beungeutna sing hade waktu orang negro hari hideung kabeh engke mah di akhirat sabada Allah ngajelaskeun seperti eta Allah teh berharap supaya makhluk-makhluk manusia ieu hatena bisa berubah barang ngadengekeun penjelasan tentang pertimbangan amal aya anu asup ka ashabul jannah aya anu asup ka ashabun nar aya dina ashabul araf tah barang geus ngadenge kos kitu teh tah diharapkeun ku Gusti Allah perubahan di jero qalbuna deuh aing lamun teu berubah ye rempan amat jadi ashabun nar nu tadina nyokot duit bang eureun nyokot duit bang nu tadina ngeureudit aing mun paeh isukan kumaha haju engke aing mun ditimbang di ditu kabeneran ku kreditan bae ge meureun aing teh hiji kasalahan gulimpang jadi ashabun nar tobat nyana nambahan kreditan beuki jero atuh tama kos kitu eureun duh nu kamari aing ambalayah ya urusanana sagala bajidor geus puguh meureun nu mabok nu zina nu kitu keneh bangsa judi tahun baru si mbak ku aing dibawa datang ka kuari aya nu disumputkeun keneh bae can dibikeun deui ka indung bapana ku cocodot ieu naon hartina duh aing berubah ieu lah tobat ka Gusti Allah ieu Allah nyaritakeun dina Al-Qur'anul Karim caritaan tentang ashabul jannah ashabun nar ashabul a'raf setelah urang ngadenge lain sakadar didenge doang tapi diharapkan perubahan iya nu dimaksud mah tah dongeng-dongeng gitu teh ujah heueuh nya jang awak sorangan bae aduh ya aing di akhirat kumaha bakalna ieu urang ge boga perhitungan ieu sorangan ge ngalamun bae di imah aing mun kuari paeh ye ke salat rapih encan ya aing ge kodoaneun aya keneh teu karasa ku sorangan ieu anu ku aing dipaling teh ieu kumaha ieu di akhirat bakalna ieu karasa ku sorangan nu pernah ku aing ditampiling baheula ke mun di akhirat nyana nganiaya ka aing neangan aing kumaha ieu anu pernah ku aing dianiaya sabara urang beuh mun nungtut di akhirat karasa ku sorangan gitu aduh aing ieu nyandung teu adil kumaha ieu lalakonna ieu apa nyandung deui bae kagok ieu eta dipikir ku ari ieu lain lalagaan hirup teh horeng Al-Qur'an ngajelaskeun duh kunaon aing urusan hulu nu handap bae hulu nu luhur teh diurusan ya aing ku bidug-bidug teuing jadi jelema ku bloon-bloon teuing ya aing jadi jelema teh kuari aing dihebat-hebat ku jelema boga pamajikan opat dihebat-hebat di jawara-jawara engke di akhirat bakal kumaha ya aing ji tuh sia maka karakter kitu gajusieun bae tetep nyandung mah nyandung bae sia mah sok gajusieunnan karakter kitu bae ge
atuh ulah nu penting nu dirobah lain ulah nyandung na adilna. Saya masuk salah bae moal atuh mal nyandung buku dititah. Atuh ulah neuleuh awewe anu boga salaki tuh sabaraha rangda nu teu boga salaki. Saha nu ngurusan nya lamun teu dicandung. Atuh nu sabenerna mah kaum wanita ge kuduna menitahan. Ngaragap dada be mun aing jadi rangda nyangora keneh haju aing meureunanan nu mileuleungkeun aing ge anu nyandung ka aing teh lah aing mah tu daek bae karunya diri aing ieu lamun aing anak aya 5 aya 6 kemudian nu daekeun aya ge nu nyandung ka aing be mun nasib kos kitu di aing geus bae atuh kuari mah salaki titahan Kak gitu jakula ngaragap dada ieu mun kura jadi rangda kumaha geus atuh kawin bae si anu karunya tuh aya yatim asana hujan teu naon teu geledeg sing jeleger talamun awewe anu ngarti seperti eta nu ngarti ka Al-Qur'anul Karim insyaallah. Nah ieu diharapkeun teh perubahan urang maksiat mana nu kurang kuari di stop lalaunan dagang nu teu pati bagus eureunnan tu keneh pergaulan umur teu nyaho bawa isuk bapak geto mangkaning ieu kuari mah dedengean teh loba jasa nu maot ngadadak si anu maot ngadadak mun terjadi ka aing paeh kuari atau zuhur atau asar ya aing kumaha ieu mun can tobat mulai kuari dilempengkeun deuk di ka Allah keun kuari pikiran aing hate aing ruh aing deuk di ka Allah keun ditobatan kuari nu dimaksud teh ya perubahan lain sakadar didengekeun tapi berubah. Mun kamari urang cinta ka Tuan Syekh merekna ngan sakadar 100.000 dimonggo ieu mah 1 juta geus kaburu paeh tah asana galedeg gede urang hese dek berubah teh hese jasa boro-boro eta hayang rada lalagaan we heula hudang jam 2 jam 3 lalagaan hayang hudang bae heulanan ulah waka ibadah hudang ngaroko HSDI bae heula sakitu bae ku hese eta neuk iraha ieu perubahan-perubahanana mun maca sholawat kurang dibere ku guru teh manta salat 11 lah dek ditambahan ku urang ieu ja waktu aya urangna senggang kemudian atuh sehat dek dimenangkeun we 100 mah eueuh teh pikiran kadinya malah ieu guru loba amat mere 11 teu nyaho diri teh mah guru ambo jadi nyarekanan guru ieu kira urang perubahan tanya diri urang sedengkeun paeh teu nyaho bawa isuk bawa pageto sia can berubah pikiran perubahan bae heula tanu dimaksud dicaritakeun tentang ashabul jannah ashabun nar ashabul araf kuari introspeksi diri Aisyah awak bakal asup ka mana asana mun kieu bae mantak Gusti Allah ngajelaskeun tentang sasakalana baheula ketika Kangjeng Nabi diangkat jadi Rasul kemudian Kangjeng Nabi teh diberi mujizat bentukna Al-Qur'anul Karim dibejakeun ku Kangjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah. Nah ieu khusus jeung ahli Mekah umumna jeung saantero jadi berarti khusus dina nuzulna ieu ayat teh jeung ahli Mekah umumna jang urang jeung sepanjang masa terus bae sing ade kumaha ieu cek Gusti Allah walaqad ji'nahum bikitab yakti jelas demi gaulan nu agung ngadatangkeun ka ahli-ahli Mekah ka kupar-kupar Mekah bi kitabin kalawan kitabiane Al-Qur'an ya Quran Muhammad bejakeun ke ahli Mekah sebagai tanda kerasulan anjeun mukjizat Al-Quran bejakeun anu
anu di jero Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmi kaula nu agung geus ngajelaskeun isi kandungan Al-Qur'an teh dengan caritaan meme anjeun yakni Kangjeng Nabi Isa, caritaan meme Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi terus sampai Kangjeng Nabi Adam. Caritaan tentang anu zahir, caritaan tentang nu gaib. Sabadana urang maut bakal aya kubur ngaranna alam barzah. Sabada alam barzah ke bakal aya teh alam mahsyar, ba'as. Sabada ba'as teh ke bakal digiring mahsyar. Di mahsyar bakal aya mizan timbangan di dinya bakal ditimbang amal-amal urang nu kuari ku urang ditanam waktu di alam dunia. Quran teh geus ngabejakeun kos kitu bejakeun kali Mekah. Khususnya kali Mekah umumna santero urang kuari jadi nyaho. Sanggeus ditimbang teh kadeu ku urang tuh jembatan Shiratal Mustaqim. Mun teu ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim fassalnahu kaula geus ngajelaskeun di jero Al-Qur'anul Karim teh dengan caritaan-caritaan semacam eta. Di dieu caritaan teh termasuk hukum-hukum timimiti hukum nu wajib datang ka hukum nu haram, hukum nu sunnah, hukum nu makruh, hukum nu mubah, hukum anu batal, hukum nu sah dan lain sebagainya. Al-Qur'an geus ngajelaskeun fassalna ala ilmin kanyahoan tetelein jajadianan nyaho kaula rincian Al-Qur'an nuku kaula ditibakeun dibikeun ka anjeun Muhammad sampaikeun ka ahli Mekah anu jero si kandungan Al-Qur'an teh caritaan-caritaan hukum kisah-kisah tentang nabi-nabi nu baraheula kaum-kaum anu baheula nu nurut ka Allah nu teu nurut ka Allah nu disiksa ku Allah melalui angin nu disiksa ku Gusti Allah melalui pembalikan bumi nu disiksa ku Allah melalui tsunami melalui siksa ku Gusti Allah berbagai-bagai ku hewan kodok dan lain sebagainya tah dina Al-Qur'an geus aya caritakeun kali Mekah dicaritakeun deui di jero Al-Qur'an teh tentang wa'di janji-janji Allah anu andai kata manusia mendapati janji Allah surga mun aya manusia anu teu menepati aturan-aturan Allah diberi ancaman neraka bejakeun Muhammad kabeh dikayahokeun rincian-rincian eta teh ku kaula ja aing teh Gusti Allah anu nurunkeun ge nu mantap ieu Al-Qur'an teh hudau wa rahmatal liqaumi minun sebagai petunjuk ulah neangan aturan-aturan nu sejen geus bae kaula nurunkeun anjeun Muhammad dibere kitab sebagai mukjizat Al-Qur'an ngaranna nu ditafsir di jerona berbagai-bagai sebagai hudan pituduh deuk jadi pamarentah neangan petuduh Al-Qur'anul Karim hudan urang deuk dagang sebagai ekonom dek berekonomi ulah hese-hese neangan petunjuk ti aing hudan Quran jadi petunjuk untuk berekonomi pasolah sia dek berbudaya hirup di mana sia nu sesuai jeung budaya na budaya Islam budaya Al-Qur'an baca Al-Qur'an bejakeun budaya-budaya Islami yo geus aya di Al-Qur'an ulah neangan hese-hese petunjuk lah hudan Al-Qur'an sebagai petunjuk endek naon deui teknologi si hayang nyieun kapal babari buka Al-Qur'anul Karim aya di jero Al-Qur'an sebab Qur'an mah fassalnahu ala ilmin hudan teangan kumaneh ayat-ayat anu nuduhkeun kana teknik-teknik di Al-Qur'anul Karim sebab Al-Qur'an geus dijamin sebagai hudan pituduh ndek leangan ilmu naon deui ya aya awewe kurang ditanya aju nyana nyiduan teh banget kos kitu nanya aing ya tasbih siapkeun Al-Qur'an teh hudan sebagai petunjuk
Ya Allah ya Rabbi, ulah maca dina Al-Qur'anul Karim, laqad jinakum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan. Abdi jelas nyata dek maka pituduh Al-Qur'anul Karim. Sedangkan lamun dibaca ayatna, il qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu hada asaru kawkaba wasyamsa wal qamara sajid. Dibaca 75 kali. Kuari tiupkeun ka arah imahna, abdi yakin hudan baca Quran tiupkeun ka batu segede pop sia mun aya jelemana timpahkeun ka tarangna dia ujiana mun teu ngudag jago hudan nek hayang naon coba ayo. Masya Allah ulah dikira geus cukup ya hudan sebagai pituduh, ente neangan pituduh ulah ka kitab-kitab nanaon hayang mahmur loh dinawi negara Indonesia hudan neangan petuduh dina Al-Qur'anul Karim. Cara berpemerintahan, cara berekonomi, cara berbudaya, cara berhukum, ente ulah jauh-jauh neangan petunjuk Al-Qur'anul Karim hudan. Lamun ente sebagai umat muslimin kemudian ente neangan petunjuk lain melalui Al-Qur'anul Karim, godot wae siang ke cek Allah Quran baca minta petunjuk. Ya Allah ya Rabbi ieu mah hayang sugih ka Gunung Kawi. Nah sia awas ya kunaon hayang ka awewe kadukun baca Al-Qur'an hayang naon sebagai hayang gagah jago tidak Al-Qur'an ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya hayang naon deui hayang ulah kadeuleu ku jelema yeah. Pokona mah diwirid ku urang halimunan babari diwirid 7 peuting beres diwirid ku urang langsung tek tengah peting ulah make lampu moal kadeuleu. Ya Allah. Hudan. Tancapkeun, tanamkeun di jero dada urang-urang sebagai umat muslimin cinta Allah, cinta Kangjeng Rasulullah, cinta Al-Qur'anul Karim. Buka Al-Qur'an sebagai petunjuk ayatna ieu. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan. Sebagai pituduh ieu teh lain hiji ayat nu nyaritakeun hudan urang dina alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ieu ge hudan liqaumi yu'minun sebagai petunjuk bagi kaum iman. Urang mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim, tinggal dipake hudan kunaon ka babawa ku lain Islam. Kunaon ka babawa ku Yahudi berpemerintahan politik Yahudi, berekonomi Yahudi, berbudaya Yahudi. Atupan urang mah aya kitaban hudan liqaumi yu'minun. Quran buka selama akur jeung Al-Qur'an silakan takur ulah ieu lamun geus boga keyakinan luar biasa terhadap Allah, Rasulullah jeung Al-Qur'anul Karim. Baca Al-Qur'an aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim. Urang mun maca soal jinayat, soal dakwah eta teh nu diterapkeun di Indonesia ja teu pati berbeda jeung kaayaan hukum-hukum beda soteh engke teh urusanana urusan kitu tentang hukum nu dijatohkeunana wungkul. Adapun praktek-praktekna, teori-teorina jeung praktekna hampir sarua Al-Qur'an ngajelaskeun. Ge ulah hese-hese urang dek carita hayang puasa Al-Qur'an baca, ulah puasa ngaleuwihan teh Al-Qur'an. Ieu mangke cak Al Hikmat ulah buka sia di magrib buka-buka engke jam 3 peuting. Nya luncatkeun bukana abeh gagah sia. Haju bukana make cabe rawit 7. Atuh geus siap-siap bae sia, sariawan paeh sia ge. Al-Qur'an buka, deuk make naon aya dina Al-Qur'an. Deuk naon geus sebagai petuduh Al-Qur'an.
kurang iman ke Allah, iman ke Kangjeng Rasulullah, dibaca kurang Al-Qur'anul Karim, kunaon teu dijadikeun petunjuk atuh ya Al-Qur'an. Hudal liqaumi yu'minun. Sok geura ge bakal mantep ngan urang maya nafsu di awak urang, jadi urang manuturkeun teh kahayang nafsu urang, lain nuturkeun petunjuk nu mantap, tinggal ditunggu bae siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang lamun nyaritakeun tentang pamabokan baheula mah kapan di kota kuari mah di lembur geus mararabok. Mun baheula nyaritakeun tentang perzinahan di kota kuari di lembur. Mun baheula nyaritakeun tentang copet garong di kota kuari mah ambalaya pamarentah jeung rakyat berjamaah. Maling beda bahasa doangnya, nama bahasana korupsi, urang mah bahasana ngagarong, maling, nyopet, ala hadin sawa alfadun mutaradifatun bima'nan wahid. Cek ahli mantek mah beda-beda lapad, tapi maksud nama lapad makna nama eta-etan. Korupsi, maling, garong, maling, maling, copet, maling. Mantap kata kos itu teh ngaranna alfadun mutaradifatun bima'nan wahid. Ngan keren doang, korupsi. Keren kadangina, padahal eta teh garong. Bupati korupsi, bupati garong. Gubernur korupsi, gubernur garong. Tapi orang teu asa kagarongan barang ngadenge gubernur orang ditahan lantaran korupsi, biasa bae urang. Sebab bahasana dibaguskeun, tapi lamun kieu mah, "Woi, gubernur orang garong." Tah urang kadadar rada asup, "Hah, garong." Masya Allah. Ngagarong nu satu, ngagarong nu urang. Emangnya nagarong atuh garong sarua bae ai urang ai sia mah copet cak gubernur sarua aing garong sia copet. Masya Allah karim. Hudan sebagai petunjuk Quran ya. Di samping hudan cek Gusti Allah wa rahmatal liqaumi yu'minun, jeung sebagai kadedeh kanyaah rahmat ka kaum anu arariman. Cek Gusti Allah dek neangan pituduh jeung petunjuk ulah hese-hese Al-Qur'anul Karim. Di dinya teh aya rahmat liqaumi yu'minun, be menuturkeun sebagai petunjuk Al-Qur'an engke datang rahmat ti Gusti Allah. Endeu kumaha datang rahmatna lantaran urang nah teu make petunjuk Al-Qur'anul Karim. Nah, kuari urang di imah merenung awak sia cicing di lingkungan pemerintahan nu ruang lingkup sapopoe teh horenganan lain make Al-Qur'anul Karim nya nama make teh make kahup, horenganannya nama make aturan demokrasi liberalisasi kadituna naon deui bangsa sisian teh ekonomi kapitalisasi. Geus bangsa kos gitu geus itu bae sisian. Dengkeun barang kurang ditingali aturan kapitalis, kemudian liberalis, kemudian demokratis dan lain sebagainya jahorenganan lain make aturan Al-Qur'an engke sia kumaha ieu awak lamun ditimbang di maksudna ieu nganyatakeun ashabul jannah ashabun nar ashabul arab supaya introspeksi diri. Awak sia nya kamari hayang jadi DPR teh kabayakna 2 miliar aju kuaripan gaji saeutik lamun teh mah ieu didatangkeun kana saperiode 5 tahun ku gaji doang moal katutup, berarti mau tidak mau awak sia teh kudu gagarong. Ai garongeunna mah teu loba ieu di luhur teja berjamaah pan ngagarong nage ngan ieu sia awak urusan kos kitu mah atulah palingnya meureunnanan urusanana jeung urusan hukum. Ai bisa meureun sia tun teu ka hukum, ai teu bisa ka hukum, ieu kan urusan di dunia. Tapi lain eta ai ngadenge ngaji sia kamari sia lamun paeh kuari-kuari ieu asupna aya di mana
Jawab ku sorangan asana ayana di neraka. Sia sanggup henteu ka neraka? Kebel henteu? Atuh pugu sia sanggup tah henteu? Coba curug sia heulan kasamawarkeun. Ulah samawar kembang api bae. Ulah kembang api rokok bae rokok melentung nyeri. Tah sia hendeuk siap tah henteu? Ye lain kitu pan masalahna can kapulangkeun. Eta mah geus bae tuh nu geus geus anu ieu mah kahareupna mah teh saya kudu mikir ieu kumaha ieu. Ieu bakalna lamun isuk paeh teh kumaha? Ya tuh mudah-mudahan we kalau dipanjangkeun. Lain mudah-mudahan goblok. Sia nyaho tuh umur sia tolol meureun sia. Carekan awak urang ku urang sorangan. Daripada dicarekan ku kiai mangke kiaina jadi mamala, dicarekan ku ustad-ustadna jadi diteluh, mendingan nyarekanan sorangan. Ye awak nya lamun isuk paeh sia aju kamarikan calon DPR beak sabaraha. Mun bupati gitu keneh beak sabaraha kamari calon bupati aju teu kapulangkeun pan lamun teu korupsi mah. Capira atuh meureunanan gaji bupati. Coba sanu nyaho belah dieu gaji bupati sabaraha duit? Ngomong sia ayo. Tuh sia mah pan sia nu ngangkat sia teu nyaho gajina sabaraha duit, dasar bodoh sia. Ye cakanya aing mah hirup ieu babarengan jeung urang lembur mah lulu. Teu jauh ka gaji bupati-bupati acan. Itu nyahonya nama gaji bupati sabaraha duit lebeng sama sekali henteu bae. Komo gaji gubernur, komo gaji DPR, komo gaji menteri, gaji presiden belah presiden urang teh Jokowi sabaraha gajina ya? Tuh. Sia emang hirup di mana sih sebenarnya? Teu nyaho ka gaji pugu sia nu ngaji. Teu nyaho eta ka gaji kos kitu. Masyaallah paingan kumaha teu korupsi kumaha. Nah, ieu geun belah dia mun ditanya teh nyaho barego kabeh. Sok doang make jas segala naon. Gaji bupati teh nyaho nya ge. Sabaraha gaji bupati? Ala teu nyaho. Emang urang mah emang babarengan jeung urang lembur kabeh urang mah. Geus kajen urang mah urang lembur ge nu penting di akhirat ka gak kajan nyana ditu nu hebat make dasi ka neraka lah pokona mah. Urang mah geus boga yakin ainul yakin bahwa urang ka mana? Waduh. Aja sok itu. Tungtung nama di dunia bodoh, di akhirat can karuhan. Masya Allah karim. Nah fasalna ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumi kurang mau nyaritakeun soal bodoh karasa kurang bodoh ngitung bae ngitung urang mah era raraban cek baheula mah raraban hiji kali hiji dua kali hiji dua tilu eta babari datang kalima lah hiji kali 5 5 2 kali 5 10 3 kali 15 4 kali 5 20 5 kali 5 25 genep kali 5 30 gen tujuan bisa mah asal geus bangsa 7 hese hiji kali 7 7 2 kali 7 14 3 kali 7 20 hiji masih bibari keneh ti 4 kali 7 geus mulai tah 7 kali 7 puyang geus cak guru teh mundur terjadi keluar ulah kebalik giliran bae kanu punyana dipake kadede bisa anta guru bangsa murid anu henteu dipake ka karunya mah ngitungna 7 9 barang anu karunya mah sia coba ngitung reraban 2 atuh bisa ka mah balik cekna ayo guru oplo ya guru dikasih aduh giliran we coba sia nyanyi Indonesia Raya rada hese pan geureum mah Indonesia Raya hese Indonesia tanah air hese aya bae nu kedua ka karunya nyanyi Garuda ate Garuda Pancasila akulah pendukung keluar langsung ya aing mah keluar raraban dibere sambilan nyanyi Indonesia Raya tungtung apang boncitan guru blon teh guru aduh. Nah, carita kapinteran, kula inget ka Gus Dur. Gus Dur begitu dijadikan presiden, langsung nyana kunjungan ke Prancis terus ke India. Dia carita pinter ya mah bongan. Jadi inget betung nama. Kurang bodoh Gus Dur pinter.
Begitu datang ke India langsung ngobrol dengan Perdana Menteri India, kaget Perdana Menteri India, langsung dibere gelar doktor saat eta. Masya Allah, boga gelar doktor Gus Dur di India. Lain alagaan peneta Gus Dur seri bae. Begitu nyana ka jero ngomong, iya naka non asisten, saya udah dokter nih ya. Gus Dur mah kos gitu. Ada presiden sih lalagaan keneh bae. Jangan sembarangan, udah dokter nih. Eta keistimewaan Gus Dur. Sebab naon? Nyaritakeun tentang dunia nyaho kabeh, nyaritakeun tentang tokoh, nyaritakeun tentang filsafat, budaya dan lain sebagainya. Kagetin tokoh India, kaget sehingga diberi gelar doktor. Nyana boga doktor di India. Begitu balik dia sugan ngomongnya nyada gelar dokter, teh Gus Dur mun Haji Pendi. Kakarak jadi hansip bagi Gus Kikiuan. Teh pernah ngomong bahwa saya gelar dokter, teh padahal sahnya nama didoktorkeun. Masya Allah. Pulang. Dek berangkat di Perancis kan langsung ke India. Prancis ke India. Begitu dek datang ke India, kira-kira bangsa setengah jam deui kapal di luhur, ieu awan bahaya gede. Awan bahaya gede. Gede luar biasa. Pilot pilot kepresidenan geus ngaharewas ka Gus Dur langsung. Kita tidak bisa selamat dari bahaya ini yang sudah sulit. Dilempar ke mana saja sulit, ke atas sulit, ke bawah sulit. Cek Gus Dur teh pulang lagi atuh. Nggak mungkin Gus, kita harus pulang lagi, nggak mungkin. Ya harus kemana kita ini? Berarti kita mati di sini. Justru Gus bagaimana supaya selamat? Gus Dur teh tangga, kabeh geus nyarekelan Gus Dur. Said Agil geus nyarekelan Gus, mungkin kita sekarang mati ya. Kita berjamaah kita mati di dalam kapal. Situ mati saya nggak mungkin. Cerita nyata, tanyakan Said Agil. Tiluannya nama batur, kemudian ti kenegaraan 5, kemudian jeng pilot kepresidenan. Nyana geus bingung begitu dekeker deui, udah makin dekat Gus. Ke atas salah, ke bawah salah. Ini Pak harus ditabrak hancur kapal. Langsung Gus Dur tungkul ngadoa langsung set tabrak aja Gus Dur. Lain lalagan pilot geus ciut tabrak saja, insya Allah selamat cek Gus Dur. Masya Allah. Begitu 10 menit deh, 5 menit deh, tiba-tiba muka eta awan gelap. Muka awan gelap set di jero awan eta teh aya kiai cek pederopongan pilot, aya kiai pakai jubah, cek kiai maju. Coba eta keistimewaan Gus Dur, percaya teh pertanyakan coba ge pilot nama sirup keneh pilot kepresidenan Gus Dur. Nah langsung ditabrakan masalah kan set kunaon beres eta nutup deui hideung deui. Suk turun New Delhi langsung etalah tadi menang gelar doktor nanya kos itu balik ke Indonesia eta pilot langsung datang ke Gus Dur ceri katur nuhun dan lain sebagainya. Cek Gus Dur teh jangan sama saya, sama Allah. Itu dari Allah. Saya cuma mohon kepada Allah supaya selamat. Cak Umar Wahid dokter nyana aya Gus Dur, Abdurrahman Wahid, aya adina ngaranna Umar Wahid jadi dokter. Eta teh Umar Wahid. Gus, kenapa waktu itu berdoa selamat begini? Cek Gus Dur teh makanya saya berdoa selamat. Permasalahan Indonesia belum selesai. Kalau pulang lagi ke Prancis itu berarti relay waktu. Acak-acakan kan ini kan di schedule negara mah. Untuk hari ini di sini, untuk hari ini di sini, jadi kalau lambat 1 hari nanti acak-acakan. Nah makanya saya berdoa antara mati dan selamat.
Kalau mati ya mati, selesai. Kalau mau diselamatkan, selamatkanlah. Allah ternyata memberi keselamatan. Coba eta batur mangadoa kos gitu. Urang ge mantak naon? Ya Allah ya Rabbi, salametkeun abdi sebab nu kolot marah bae. Ieu mah supaya leuleus lah nu kolot. Ja abdi makhluk Gusti, nu kolot makhluk Gusti. Tak mah endek dipaehan mangga deuk bae. Mun kadengan ku nu kolot boloon. Ngadoa teh kos kitu. Ya Gus Dur. Masya Allah. Nah ieu kapinteran Gus Dur lain bae dina zahir tapi dina urusan hakikat seperti eta. Pohara jasa urang nyaritakeun tentang keistimewaan Gus Dur. Kuari kakarak jelema rindu ka Gus Dur ketika kuari kaayaan di negara batur urna rakyat batunya rencana-rencana dan selanjutnya aset mana nu dijual encannya raho pan ieu rakyat mah. Ye, emang kiai lain rakyat lah ngomong sia. Suka juga aing. Tuh kan dek mana coba urang mun tayangna menta penjelasan nyaho-nyaho Gus der anu ndek kumaha. Ieu kan negara urang lain negara nyana. Urang kan bagian negara Ibu Pertiwi. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iyalah Quran. Cak Gus Dur hudan wa rahmatal liqaumin yu'minun. Ieu nu pernah dibacakeun ka Umar Wahid ketika ditanya waktu itu kenapa berdoa ieu nyana hudan wa rahmatal liqaumi yu'minun. Aya petunjuk jeung aya kanyaah ti Gusti Allah untuk kaum nu beriman. Asal urang na bisa bae ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Masya Allah. Urang aya ngaji makan ngeunaheun ngadengekeun. Barang datang ka ieu mah coba aing ngadoa. Gusti abdi yang geus ngadengekeun penjelasan Al-Qur'an ku jelas ku nyata sebagai petunjuk. Abdi tiba heula di modalan ku kolot geus sabaraha puluh juta meur ambruk bae Gusti. Ajuhu abdi kuli duit teu nyangsang bae. Datang ka kuari can boga imah Gusti. Coba atuh ya abdi tuduhkeun ja Al-Qur'an teh hudan jeung rahmatal liqaumi yu'minun. Abdi deudeuhkeun ku Gusti. Coba abdi bere petunjuk ayang ka diilham ka dieu kaceuli nu ngaharewos cak nu ngaharewos atuh lain salah bapa sia ja sia mah beuki judi boloon modal dikamanakeun ku sia dipakekan nelayan malulu atuh sia mah hudan atuh sia na tolol cak nya ulah ngomong sia isi naing hudan wa rahmatal liqaumi yu'minu. Masya Allah. Bari orang mulai mun urang dagang coba introspeksi ya dagang orang bener apa henteu ja aya dina Al-Qur'an aturan-aturanna mun urang dagang kumaha syaratna coba mun urang menggade kumaha ja aya cara-carana hudan ieu Al-Qur'an teh sebagai petunjuk coba mun tani nu bener tanina ja aya dina aturan Al-Qur'an cara ngabibitanana cara kitu naon nyayanana dan lain sebagainya engke ngazakatna kitu keneh lamun urang ngawarung kitu keneh mun urang bisnis kitu keneh dan lain sebagainya ja aya horeng aturanna sebab Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatal liqaumi yu'minun. Ya Allah dibejakeun ka ahli Mekah soal keistimewaan Al-Qur'an, rincian-rincian Al-Qur'an, penjelasan Al-Qur'an tentang kabar-kabar baik nu harita maupun anu geus kaliwat anu nyaho mah jelas tu can nyaho manehanana nu baheula di zaman nabi-nabi nu samemeh Kangjeng Nabi kitu keneh urusanana nu gaib tentang waktu perjanjian Gusti Allah tentang waid ancaman Gusti Allah dibejakeun ku Kangjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah ka kufar Mekah kumaha tah sikap ahli Mekah hal yanzuruna illa ta'wilah tengah dagoan ahli-ahli Mekah teh kecuali takwilanana yakni penjelasan Al-Qur'an akibat isi kandungan Al-Qur'an caknya Muhammad ngomong bae Al-Qur'an teh sebagai mukjizat anu dirinci ku pangeranana di jerona
aya berita-berita tentang perpolitikan, perekonomian, perbudayaan dan lain sebagainya. Al-Qur'an teh cenah deuk ngatur. Kemudian kabelah dituna aya janji jeung ancaman, menuturkeun Al-Qur'an dijanjikeun ku Gusti Allah bakal ka sorga, lamun teu nuturkeun bakal ka neraka. Hei, aing mah teu pati-pati ngadagoan kana eta kecuali hayang nyaho bukti engke takwilanana kumaha coba. Kuari mah aing moal nur coba di akhirat aing nyaho atuh hayangnya di akhirat. Kuari coba atuh laksanakeun iman engke nyaho di akhirat ieu mah teu. Hal yang zuruna tepati ngadagoan ahli-ahli Mekah kupar-kupar Mekah illa tawila kecuali akibat si kandungan Al-Qur'an nu bakal jelas nyata tentang wa'di jeung wa'id engke jaga di akhirat. Nu mantak jalama teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi, teu iman ka Al-Qur'anul Karim. Eta Nasrani lain teu maca kana kitab suci Al-Qur'anul Karim dibaca kunyana. Gantaran dina kitab Injil geus aya penerangan-penerangan tentang turuna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad tentang kitab Al-Qur'anul Karim. Tapi manehanana ieu asupkan ayat hal yanzuruna illa ta'wilah tepati ngadaguan nyana kecuali hayang nyaho akibat isi kandungan Al-Qur'an. Buktina coba engke kumaha ta Al-Qur'an kuari mah sia-sia aing bae sia Al-Qur'an aing mah Injil bae sia Al-Qur'an aing mah Taurat bae sia Al-Qur'an aing mah Zabur bae agama sia Islam aing mah Nasrani agama sia Islam aing mah Yahudi. Coba hayang nyaho engke di akhirat pan ngahina eta mah kos kitu mah lain iman ngaranna. Mantak yauma yati ta'wiluhu yaqulu alladzina nasuhu min qabl. Kajadian mangke para raeh nu kuari mah nu iman-iman nu henteu-henteu geus aya ti dituna. Kuari keur meujeuhna perang di Indonesia khususna umumna di dunia. Perang melalui fisik, tingali di Irak, tingali di Suriah, tingali di baheula di Libya, perang melalui fisik. Belah dieuna perang melalui ideologi, perang melalui politik, perang melalui ekonomi. Urang kuari keur diperangan ku Yahudi jeung Nasrani. Melalui politik urang geus sengkleh, melalui perekonomian urang geus sengkleh. Dengan cara-cara ekonomi Nasrani diasrak datang ke lembur-lembur Indomaret itu Alfamart dan berbagai si mat ya teh kapan geus merasuk ka hadap Yahudi perekonomian urang mah aya di bawahnya nyana ngambil keuntungan di negara urang melalui birokrasi, melalui jual beli aset, melalui pasar-pasar, model toko-toko dan lain sebagainya dibawa kabeh geus puguh hasil bumi dan lain sebagainya dibawa. Urang mah hanya sampah-sampahna hungkul. Perang ngaranna itu perekonomian, perpolitikan nyana nu menang. Perbudayaan masih tarik ulur dina budaya. Urang ngabudayakeun Islam pakaian eleh nyana kadang urang menang deui. Kuari mah pemerintah, kuari mah artis, alhamdulillah make pakaianana baju koko, sopan, make jilbab. Belah ditu serang deui ku nyana, sakalina eleh susu ambalaya. Ping-ping ka mana-mana, artina ka mana-mana ge jelemana ka mana, ping-pingna ka mana. Misah burung heuh kitu. Awakna di mana, susuna di mana. Budaya model kos itu tarik ulur terus numantak ieu nu dihanjakalkeun manu dihanjakalkeun urang mempertahankeun budaya Islam melalui uraian Al-Qur'anul Karim anu diijmakeun ku para ulama geus jelas. Ieu salat tata carana adab-adabana kieu dirusakna ku orang-orang anu deukeut ka Yahudi moderat. Tidak usah pakai baju gamis, itu mah budaya Arab ceuk nya. Kita mah biasa aja di Indonesia mah pakai baju batik, pakai baju dan lain sebagainya kos gitu. Naon bedana jeung Yahudi? Tarik ulur nyadek teh nu kos karar itu teh encan aya mutlak menang mah.
sebab lo pakai berkeliaran di Tangerangnya Ki Haji pakai sorban, pakai kopiah, pakai jubah. Waduh, di satu kangenan mau monon di mana ya, pajar juri gitu sebenarnya mah. Tapi ayahnya nu kuat di Cianjur kadelo masih kuat, di Bandungnya masih kene anu kuat. Rakyat mah santri kitu orang lembur masih kararuat ustadna make kaos kitu make kopiah. Mantangnya jang caya ka ustadna aing ye nuturkeun ucapanana sementara nyana mah nuturkeun Yahudi. Geus bae cang caya tak ka kiai-kiai nu kitu. Ieu di urang mah masih kene. Tungtung nanyana membabi buta bae nyalah-nyalahkeun ka urang padahal mah aya di dirinya na sebab nyana tasabuh jeung kafir. Masih tarik ulur perpolitikan urang eleh, perekonomian urang eleh, perbudayaan hampir eleh, terus kabelah dieuna urang pendidikan ge geus hampir eleh diserang terus ku Yahudi terus. Nah kaharepna wallahu a'lam ieu perang ngaranna terus ieu masarkeun ieu masarkeun ieu masarkeun ieu masarkeun ieu. Wow, pasaran teh lain di pasar terbuka bae di internet. Woi, pasaran-pasaran di internet ya, geus jualan samping, jualan baju, jualan jubah di internet, geus berjualan kitu keramik, jualan teraso dan lain sebagainya. Hai, kajualan-jualan si eta ya. Di internet mah jualan si eta ya. Si eta ya. Tinggal klik, waduh, nomor teleponnya berapa? Berapa sih harganya? Oh iya, langsung tek. Oh iya, siap. Tahun baruan di mana? Oh iya, kita di Bali saja. Oke dah, ketemu nanti di Bali. Oh lihat jadi. Gitulah amalita kejadian guys. Udah nggak usah ke Bali, kita situ aja Cipanas. Ya udah Cipanas. Saya booking 4 dah, jangan 1. Waduh, banget. Iya gue sekarang itu. Iya kakarak dalam negeri, anu di luar negeri, anu liburan di Singapura, anu liburan di Thailand, anu liburan di Bangkok, anu liburan terus ka ditu ka Timur Tengah dan lain sebagainya, nu ka Eropa, nu ka Amerika. Wallahu a'lam. Kumaha meureun cacak liburan di urang ge seperti kos sekarang itu. Komo di ditu mah ieu perang terus perang. Nyana kuari keur ngibarkeun bendera Yahudi, ngibarkeun bendera Nasrani melalui dakwah Nasrani terus nyana dakwah terus-terusan urang ge dakwah terus-terusan terus adu kekuatan tentang dakwah Nasrani, dakwah Islam ge dakwah urang mayoritas Islam tetapi suara Kristen kok begi unggul amat nyana minoritas di urang tapi seakan-akan okos mayoritas, urang mayoritas tapi seakan okos minoritas. Aneh ulah aneh sebab negara urangna henteu ngiblat ka Al-Qur'anul Karim, henteu hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, teu make Al-Qur'an. Terus tapi terus bae terus. Wallahu alam bakal datang ka manang ke wallahu alam. Saha nu kuat terus bae. Oh, geus berbagai isu diisukeun lah. Mujahid fisabilillah isulah tentang ISIS, isukeun tentang teroris. Urang mah ieu geus macem-macem. Teu meunang dakwah teh asal dakwah keterlaluan teroris, dakwah keterlaluan ISIS. Endeu kumaha coba. Geus kos kieu kaayaanana teu kaluar tina aturan-aturan Allah, urang hirup di akhir zaman seperti kieu. Tetep urang mah aturanana hudan wa rahmatal liqaumi yu'min. Tenungguan manehanana kecuali kana ta'wilan Al-Qur'an hayang nyaho engke pararae kiamat sanggeus kiamat engke diganti bumi teh urang dibahas dihudangkeun ti kubur ngaranna baas. Idinya bakal digiring ka masyar kakaraknya ho aslina Al-Qur'anul Karim. Yauma yati ta'wiluhu yaqulul ladzina nasuhu min qabl. Begitu dibariskeun jaga di masyar teh kemudian kadeuleu timbangan tidinya kakarakanya hoan tawilan Al-Quran ternyata nu baheula diceritakeun ku Nabi Muhammad, ku Kangjeng Nabi Muhammad diceritakeun ku penerusna para sahabat, diceritakeun ku para tabiin, ku atba tabiin, terus
diceritakeun ku warasatul anbiya, ulama nyaritakeun tentang isi kandungan Al-Qur'anul Karim kadenge baheula ku kafir Mekah belah dieuna ku seluruh kafir-kafir saantero. Anu di Amerika kafir ngadenge, nu di Inggris kafir ngadenge, Jerman, Jepang, di Hong Kong ngadenge kabeh, termasuk di urang di Indonesia kafir-kafir teh ngadenge karena penjelasan Al-Qur'anul Karim nu nyana ge sarua bae. Coba buktikan nanti di akhirat. Begitu pae kakarak yauma yati ta'wilu, barang datang dina poean takwilan Al-Qur'an yane poe kiamat. Di mana poe kiamat teh kapan engke dijelaskeun ku Al-Qur'an, lamun bae manehnana akur jeung aturan-aturanana nu bener perintah dilaksanakeun, nu salah dijauhan. Waduh, kena janji Allah surga. Ketika nyana nabrak teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Rasulullah, teu ngalaksanakeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, waid silaka kena ancaman Allah neraka. Kuari mah kafir-kafir Mekah teh geneuleuh kana tawilan Al-Qur'an akibat anu aya dina isi jero Al-Qur'anul Karim yane poe kiamat. Kua ngomongna yaqulul ladzina lasu ngaromong jelema-jelema anu naringgalkeun kana Al-Qur'anul Karim nu memeh kiamat baheula nyana dicaritaan tentang Allah teh pangeran teh Allah. Jika Al-Quran diceritakan bahwa Nabi akhir zaman teh Muhammad, diceritakan bahwa hukum-hukum teh ulah keluar tina Al-Quranul Karim. Dek nyana dina Al-Quran urusan wajib, urusan haram, urusan sunnah, urusan makruh, urusan mubah, urusan soheh, urusan batal geus aya dina Al-Quranul Karim. Nyana ngabaikeun kana Al-Quranul Karim baheula keur waktu di dunia kuari nyata dihareupeun nyana aya neraka. Kumaha ngomongna? Qad ja'at rusul rabbina bil haqq, nyata datang baheula teh rasul pangeran urang. Di zaman Kangjeng Nabi Musa nyaritakeun tentang rasul nu diutus ka kaumna, di zaman Kangjeng Nabi Isa nyaritakeun rasul nu diutus ka kaumna. Da Kangjeng Nabi Isa teh lain pangeran nu kuari ditritunggalkeun Kangjeng Nabi Isa na bakal dipanggil. Emang maneh ngaku pangeran? Gusti Paralun abdi mapan Rasul Gusti. Nu kuari disebutkeun naga Tritunggal. Eta teh tilu tapi tunggal teu arti urang mah nyaya tilu hiji. Kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh bersifat manusia keur jadi manusia, kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh jadi pangeran keur bersifat pangeran nyaritakeun tentang kemanusiaan Isa, buktina nyaritakeun tentang ketuhanan Isa maksudna. Jadi urang mun nyaritakeun tentang Tuhan Isa, tentang manusia Isa, gitulah Kristen mah. Jadi dianggap bahwa nyana adalah penolong. Keur nyarita manusia na Isa, keur carita penolong nu bakal nulungan teh Isa pangeran. Nu mantaknya na teh ngabogaan kasih sayang. Iyalah cek orang Kristen dibuktikan ke di akhirat. Qad ja'at rusul rabbina bil haqq, nyata geus datang para utusan pangeran urang kalawan mawa bener. Ketika Isa diturunkan ke dunia mawa hak jak-jakna lagi ulama lain pangeran tapi seorang rasul. Kangjeng Nabi diturunkan komo Kangjeng Nabi mah kulamah mawa teh ngan sakadar tabligh ye mawa karisalahan. Quran buktina nyaritakeun tentang politik aya dina Quran, ekonomi aya dina Al-Quran, budaya aya dina Al-Quran, jeung segala rupa tanyakeun ka Al-Quranul Karim. Iyalah nyana kuari geus nemah kafir-kafir nu baraheula di zaman Kangjeng bae heulanana. Horeng bener eta Quran teh. Kadeuleu ku urang kuari tuh bendera Muhammad, kadeuleu tuh bendera si Jahal Abu, kadeuleu kuari bendera para sahabat, para mujahid fisabilillah, kadeuleu bendera aulia Allah, kadeuleu bendera ulama-ulama, kadeuleu bendera anu bakal diberangkatkeun kapilah-kapilah tersebut ka surga Allah. Nyana leuleuh pemandangan ku mata nyana sorangan. Ieu bendera Abu Jahal, ieu bendera Firaun, bendera Namrud,
termasuk tokoh-tokoh nukunya ada dituturkan geus cuk cerek bae nyana aduh renganan bener eta Muhammad bener eta Al-Quran aduh geus gararideg bae kabeh Kristen geus gideg Yahudi geus gideg kitu keneh Buddha Konghucut Hindu kabeh geus gideg bae ternyata bener horeng eta kiai nu sok ngomong-ngomong Al-Quran teh aja bener. Waduh, lu jag-lejeg diri teh bangsa ustad-ustad teh. Wow, di hareupeun kafir eta ustad. Para santri, ulang hiji kadinya tamal di neraka ka dieu. Sia, cak kafir teh. Deuk sia keur jadi anak buah aing. Sia malah digawe di pabrik aing. Mun ku aing teh digaji mah sia lah mal hirup sia. Ceng kadi sia karyawan aing. Sekarang sudah lain-lainnya lagi ya. Bos ke gitu-gitu bos. Dulu saya butuh uang untuk ibadah kepada Allah. Kenapa lo dulu nggak ngajak gua? Pan udah bos udah saya ajak bos. Yang bener bah kita bah Al-Quran agama mah Islam kan bos sendiri yang marah malah ngajakin saya ke agama Kristen. Gimana sih bos? Iya ya lu sih nggak beneran ngajak juga. Kurang bagaimana? Udah bos, ono apa no? Itu mana? Api. Iya itu buat bos. Aduh, geri ya sa. Geus kadeuleuan geus gitu ya Allah. Kapange jeung pejabat leluhurnya na, Pak Jenderal, ya. Lu atuh kenapa dulu nggak ngasih tahu gua? Coba kalau dulu nasihatin gua mah jangan marah-marah melulu, jangan terlalu kejem. Coba unjukin gua, ujung-ujungnya kan gua nggak pernah sholat, kredit jalan terus, kenapa lo nggak pernah? Tuh bos, kalau bapak saya kasih tahu aja bapak mah langsung pistolnya nongtot. Apa itu nongtot? Atau bagaimana saya mau nasehatinnya, bos bari nasehatinnya nggak pernah mau mendengar si bapak mah. Ada ngedenger sama Ki Golkar lagi, ya tuh gak beres. Mana Ki Golkar? Ono di depan pemimpin dia. Mimpin kemana? Ya sama-sama ke sono. Udah itu aja ikutin. Ya Pak ya. Kamu mah ini kemana? Ya, saya mah ya namanya juga prajurit dulu. Sholat saya terus, puasa terus. Saya mau biarin lah gaji juga kadang-kadang mah. Ya seada-adanya aja. Saya mah alhamdulillah ngikutin kiai yang bener waktu dulunya. Lu kenapa nggak ngasih tahu gua? Kan udah saya kasih tahu. Bapak kan marah sendiri. Pistol aja nogel. Apa itu nogel? Aduh, jadi gara robel we kosi unyil jeung secuplis kieu atuh. Kocek. Geus teu bisa kuku bah. Jenderal tinggal jenderal, bupati ngomong, "Lu rakyat gua ya?" "Iya." "Iya, Bapak ya?" "Iya." "Lu kemana?" "Saya mau ini bendera kiai saya di sini." "Bapak punya bendera?" "Ada." "Kiai mana?" "Oh, no kiai." "Kemana?" "Tahu itu." "Ya rombongan sini dia mah." Aduh, itu lu kenapa dulu nggak nasihatin bapak, cak Pak Bupati ya, tuh tolong nasihatin kalau bapak salah, jangan korupsi gitu, jalan bener-benerin, jangan muncul sendiri, yang ini muncul, yang ini apa, itu kan nggak beres tuh, kenapa nggak dinasihatin? Kan saya udah ngenasihatin, bapak yang nggak ngedenger, dulu kan bapak nggak punya telinga bapak kan nggak ditaruh di sini, ditaruhnya di pantat kan dulu, makanya sekarang rasain lu Pak. Mungkin orang bisa gitu ke Bupati, kuari mah ditangkep orang. Ini makan cerita di itu ya mungkin. Cerita di itu, nangkep ku mah ya mah dongeng di itu ya mah. Bupati marah-marahnya na ka rakyat lantaran rakyatna mah loba nu ka sorga. Wah, kurang urusan jalan bae nyungsepnya na. Atau kenapa enggak dinasihat itu kurang bagaimana Pak? Pohon pisang ditanam di situ. Itu kan sebagai nasihat Pak. Pohon pisang kan di situ, Bapak kan tahu. Wah, saya nggak tahu. Kan di shooting sama pos kota. Masa Bapak nggak baca? Di situ kan ada pos kota, trektok. Besoknya kan ada muncul di situ. Jalan jurusan Pasar Kemis ditanemin lele. Masa Bapak kagak tahu? Kan punya lurah. Atau lurahnya aja panggil. Lurahnya juga sama-sama ke neraka sama Bapak. Ayo siarah. Bongan si sia tilak usul kacam ka bupati. Ayo siarah, modal siarah.
Tuh begitu Pak ya, dulu mah dulu aja, ini mah sekarang kan urusannya Pak. Bapak ngelihat orang apa no? Iya ngelihat tuh jahanam no. Iya itu buat bapak Pak. Kalau dulu di dunia gua pukul lu. Iya ini kan di akhirat Pak. Nggak boleh paling pukul-pukul Pak. Ini mah urusannya malaikat langsung Pak. Nggak boleh Pak ya. Udah selamat tinggal Bapak. Nyeri tah hati bupati di gitu-gitu. Aduh, encan gubernur, duh, encan kepala bagian teh naon kabag. Kemudian naon deui karena saluhureun kabag teh? Naon deui lain kabag namun di pemerintahan, saya mah di pabrik saya mah. Dasar kanya honangan pabrik doang saya mah. Segala personel dia, profesi supervisor eta mah pabrik teh mah kos kitu mah. Aing hese ye babarengan jeung urang lembur teh kieu na doang ye. Aduh, Masya Allah Karim. Ya Allah ya Rabbi. Nah qad ja'at rusul rabbina be baheula rasul pangeran datang bil haqqi. Geus datang para wali mawahak, geus datang para ulama mawahak. Nyana nyaritakeun tentang kredit teh haram sebab dua akad, nyaritakeun tentang bunga bank haram ribawi, nyaritakeun tentang perpolitikan nulain aturan Al-Quran teu make aturan kalau Al-Quran nyana nyaritakeun aturan-aturan politik ku kiai dicaritakeun, ekonomi dicaritakeun, budaya datang ka kami sebenarnya mah bil haqi kebenaran ngan kami na bae teu ngadenge pedah tama kiai na teu sakola ku kami teu didengekeun lantaran sapira kiai ka kurung batok henteu boga pangalaman kami mah hayang ngadengekeun ge kiai anu to kami isro menuka Yordan ka Turki hayang kami mah boga kiai nu kos karar itu anu haju dikendalikeun jeung kami ku kami cak kami hideung-hideung cak kami koneng-koneng arti nyana nuturkeun ka kami hanjakal jasa keur di dunia teh nutur-nutur kiai salapi. Nah di dieu ye kakarak ku warimah nyana teu percaya dah kiai kos kitu ulah didengekeun antepkeun gerak pae sia ku aing dek dilalaga sia di akhirat dah deh cenah ki uci mah sokos cenah bakal ka surga beje sia nyebut sok aing ayo keur pae sia aing mah boga kayakinan aing mah maca Quran osok salat osok aing mah sanjan teu husu ge ye aya sia korupsi dan lain sebagainya emaknya Allah ngabenerkeun kana korupsi keyakinan aing mah kajian kumaha ge hayo ngadu sia di akhirat je tama kiai uci cuma sombong aing sekali-sekali nyombongan sia mah wani aing lamun kawali aing teu wani aing ka sia mah aing wani aing kan sok udang ti peuting zikir teu wani aing ge sombong aing ka modal sia mah aing wani aing cak aing wani kos gelut bae sih kos gelut urang geus tamat ieu set neuleuh anu kuda-kudana cenget disepak ku aing direkas wani aing atuh sarua ibadah ge potongan korupsi kos kitu wani aing dihareupeun Allah kajian kumaha ge lamun Allah ngasorgakeun sia henteu dikanarakakeun aing ujianna demo ka Gusti Allah sebab naon tetep pake Al-Qur'an Gusti mah nya nu korupsi ka sorga aya di ka sorga mah ka sorga tetep kulub bae heula itu atuh wani urang ge aya aturanan Al-Qur'an ja Al-Qur'an hudau wa rahmatan liqaumi yuminun bacakeun ku urang ka ditu di hareupeun Allah tah kitab Gusti hudan nyana teh teu hudan masa neuk dikasorgakeun jadi mah hudan waduh dah kata maksudna mah supaya siapa lalener bae nah ja bener cek kafir teh cek musyrik anu total teu nuturkeun kana Al-Qur'an teu nauhidkeun ka Gusti Allah teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad teu make kana Al-Qur'anul Karim teu iman maksudna atawa nu iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah ngan teu make kana aturan Al-Qur'an nya ge ngomong sarua bae
bangsa jawara bangsa pejabat anu teu make Al-Qur'anul Karim bangsa tokoh-tokoh nu teu make Al-Qur'anul Karim ngomongnya na bakalna jaheuh qad ja'at rusul rabbina bil haqq nyata rasul-rasul pangeran urang teh datang ka urang kabehan mawa bener di zaman Kangjeng Nabi kupar harita ngomongna qad ja'at rusul rabbina bil haqq di zaman tabiin sarua bae kupar-kupar ge ngomong qad ja'at rusul rabbina bil haqq di zaman urang kuari ge jaheuh horenganan qad ja'at rusul rabbina bil haqqi eta bangsa kupar-kupar zaman ayeuna bangsa jelema nu teu make Al-Qur'an iman ka Qur'an tapi teu make kana Al-Qur'an diharam-haram ge terus bae ditabrak ku nyana di akhirat bakal ngomong jaheuh horenganan nu diharam-haram teh bukti nyata. Kuari kumaha kelanjutanana fahallana min syufa'a fayasfa'u lana boga kahayangna kafir-kafir teh ngan dua kitu keneh bangsa pejabat-pejabat anu terlena dina bobolokot ku dosa ngan dua kitu keneh bangsa jawara-jawara anu bobolokot ku dosa ngan dua kahayangna nomor kahiji nanyakeun nu nyapaatan nomor kadua mun eueuh nu bisa nyapaatan maka kami mah balikeun deui bae ka dunya bertanya-tanya nyana ge kabehan fahalana min syufa'a aya eueuh kami anu nulungan coba teangan jelema-jelema anu bisa nulungan fayasfaulana anu jigna manehanna engke nulungan kami coba teangan coba juru selamat nu baheula dikasih-kasih Isa alaihi salam Tritunggal teu melu juru selamat Uzair di Yahudi anu baheula di nabi-nabi teu melu dianggap juru selamat bangsa Brahmana nu dianggap kumanehanan teh dewa engke teh dipanggil kumanehanan ieu meureunanan anu bakal nulungan kami ieu teh juru selamat coba tuh kasih kami selamatkeun teu melu seluruh anu kumanehanana kuari dianggap juru selamat yane di dewa-dewa ieu kabeh teu melu nu kahayangnya nama ieu patung-patung arca-arca teh anu kuari disuhun-suhun disembah-sembah teh nyapaatan kanyana atawa nu dewa-dewa nu kumanehna di dewa-dewa teh hayang hadir supaya nyapaatan kanyana atawa bangsa juru selamat perdukunan teh ieu kahayangnya nama nu babarengan jeung nyana teh nyapaatan fahallana min syufa'a fayasfa'ulana mun eueuh au hal nuraddu fana'mal ghairal ladzi kunna na'mal atawa mun eueuh nu nyalametkeun eueuh anu nyapaatan eueuh nu kitu nulungan kami mah balikeun deui bae ka dunya ayakeun deui engke kami bakal ngamal kana salian nu ku kami diamalkeun ya deh mun baheula kami kafir kami teu dawidkeun ka Gusti Allah deuk ninggalkeun persirikan deuk nuturkeun Al-Qur'anul Karim di zaman urang kuari Al-Qur'an mun ca Qur'an haram kami moal mun ca Qur'an wajib kami deuk mun ca Qur'an ulah kami moal kami balikeun deui bae ka dunya kami siap deuk nuturkeun ka dunya ka aturan Al-Qur'anul Karim harapan tinggal harap geus eueuh kudu balik deui bah masyaallah kumaha Allah ngajawab fayuqalu lahum cak Allah hei kafirin hei musyrikin hei asin tidak ada nulungan moal aya lantaran eueuh nu bisa nulungan iwal tinu maha hiji dibalikeun deui ka dunya moal mungkin lantaran ieu malalakon teh lain balik deui ka tukang tapi deuk melaju ka hareup tinggal cek Gusti Allah karasa sia qad khasiru anfusahum
nyata rugi diri manehanana lantaran bakal jadi narusak diasupkeun ka neraka jahanam karasa kuari mah tah ancaman-ancaman aing wa dhalla anhum ma kanu yaftarun nuku manehanana dibuat-buat pangeran bola leungit Kangjeng Nabi Isa nu dianggap juru selamat ninggalkeun nyana kitu kene patung-patung kitu kene patung Isa kitu kene patung Maryam dan lain sebagainya kitu kene Brahmana Gyaus naon kitu ngaranna kitu Gajah Mada dan lain sebagainya berbagai patung-patung dewa wa dhalla anhum ma kanu yaftarun leungit tina pandangan nyana nu kahayang nyana mah muncul sebagai jiwa penolong sebagai juru selamat tetapi ternyata wa dhalla anhum ma kanu yaftarun leungit sirna naon nu kumanehna dibuat-buat jadi kasyirikan teh geus puguh patung Kangjeng Nabi Isa nage Siti Maryam nage teu tanggung jawab saha nu nitah mangerankeun aing cak Kangjeng Nabi Isa ngisin-ngisin bae maya pangeran dilahirkeun marah Kangjeng Nabi Isa bahkan nang tangan Kangjeng Nabi Isa wahai kaum Nasrani Kristiani Katolik Protestan maju saha nu nitah mangerankeun ka aing ya aing mah baheula teh jaritakeun aku adalah Isa aku adalah manusia aku adalah sebagai utusan Tuhan yang asli adalah Allah sembahlah Allah yang maha asih yang maha kasih maha tunggal jadi lagi itu pada waktu kulaun Gusti di pangeranan aing izin ke pangeran bahwa aing teh di pangeranan Gusti marah Kangjeng Nabi Isa tidinya leos wa dhalla anhum ma kanu yaftaru leungit Kangjeng Nabi Isa nukunyana kuari dianggap juru selamat nyata nyarekanan heula sanggeus nyarekanan wa dhalla anhum ma kanu yaftarun leungit Kangjeng Nabi Isa nama ka surga tinggal Katolik Kristen Protestan Yahudi jeung berbagai agama-agama kafir nu kuari nyana dituduhkeun ku urang nyangkal ka urang bagaimana keyakinan cek manehanana ya kami ge sarua boga kitab kami kitab Weda cek budak kami boga kitab Wisnu dan lain sebagainya kami boga kitab Taurat kami boga kitab Injil lain Al-Quran bae boga kitab suci lain muslime kami ge baroga kuari mah kitu nyana ngomongna jagang ke di hari jagang ke di akhirat urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin nyulusup hidayah ku Gusti Allah diasupkeun ka dada urang nu mantak sing hade ulah leupas sing hade jaddidu imanakum bila ilaha illallah perbaharui iman maneh ku ngucapkeun la ilaha illallah nah nu mantak besi aya anu encan talkin zikir lantaran loba yang nuduk talkin zikir nu enggeus atuh geus nu endek insyaallah Jumat hareup urang talkin zikir deui jang naon ieu jang jaddidu imanakum bila ilaha illallah ke geus datang ka akhirat mah engke urang nalangsa ilah qad khasiru anfusahum rugi merugikan diri sendiri cak kafir aing hanjakal teu iman ka Allah ka Muhammad jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim cak musyrik kitu kene cak jelema nu teu make Al-Qur'an hanjakal aing iman mah iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah iman ka Al-Qur'anul Karim tapi aing teu make kana aturan Al-Qur'anul Karim qad khasiru anfusahum tidinya bakalna wa dhalla anhum ma kanu yaftarun na'udzubillah min zalik mudah-mudahan orang kabehan ditetapkeun iman Islam dibere mantap keyakinan urang yakin ka Allah ka Rasul jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala di bawah naungan bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakali deui beusi aya nu dek talqin zikir insyaallah Jumat hari wallahu a'lam.